Dina zaman kiwari naon rupa-rupa cara jelema pikeun ngasut jelema da eta. Kade cing ati-ati urang cing inget karena sejarah setan, sejarah iblis. Hai kitu eta iblis usul ka pangeran baheula eceukna keterangan kumaha teh Kang usul kumaha setan atau iblis usul ka pangeran heuh ka Allah hayang panjang umur terus satutup dunya dibere ku Allah dibere hayang gagah diidinan hayang ngagoda anak putu Adam diidinan dirinya tanda kutip tanda kutip teh kumaha tanda kutip anak Adam teh teu awewe teu lalaki teu cacah teu menak teu pangkat teu kuring teu pamimpin teu rakyat teu kolot teu budak teu miskin teu kaya ari setan di mana ngagoda jelema anu pangkatna raja bakal leuwih bahaya lamun setan abus ka jelema anu berpengaruh tadinya leuwih bahaya tingkatna teh leuwih deui sapertina dewek teh hiji guru muridna teh aya ratusanana tah si guruna teh tuluy kagoda ku iblis nyaeta nyaritakeun manehna soal kangewa manehna ka batur make dalil ngalibatkeun anak muridna tangtu bakal digugu ku anak muridna bahayana teh eta ya bahayana teh bahaya laten teh eta anak murid bakal milu geuleuh ta ka musuh guruna sanajan eta guruna teh salah pasti eta mah heueuh kitu kebeda kitu tah ti dieu cing bisa nganalisa naon mungguh jelema nu mikir tapi kudu kritis ayeuna mah euy logika anu kudu kaharti ulah wa kasumuhun dawuh cing waspada permana tinggal isi ngolongan contohna mah kieu we lah sanajan inung bapa ayeuna tah ngagarong mah ulah digugu sebab disilakaeun teh sing aya pamilih heeh bener teh pikiran teh heeh bener tah dewek nganalisa naon Gusti Batara ngarencana rek numpes kajahatan satuju aka teu berarti aka meureunnya tujuan di dunia teh loba nu jahat henteu lain kadinya ai alasanana argumentasina aka pangna teu satuju Gusti Batara rek numpes kajahatan saha nu becus saha nu bisa saha nu berhasil nah sabab ieu teh ngarumpak kodrat jeung irodat hukum alam kieu meureun nah sabab hade jeung goreng parantos kun payakun parantos jadi jajadian saha eta hade jeung goreng jajadian Allah eta teh geus abadi hade jeung goreng teh beurang jeung peuting ai beurang abadi henteu kaselang ku peuting ai peuting abadi henteu kaselang ku beurang ai beurang peuting abadi da eta hade jeung goreng atawa adil jeung jahat teh sabenerna geus jadi manusia moal bisa numpes malah lamun boga tekad numpes eta ngaleuweuhan Allah
Apaan kita berusaha? Nah, kalau kita larinya kepada berusahalah. Berusaha untuk meminimalisasi tensi kriminalitas. Memperkecil ruang lingkup kejahatan seperti Daek Ngarona, Siskamling. Nah, itu berusaha, manusia itu berusaha, bukan numpes. Sabab kejahatan moal eueuh, siapa yang dunya ngadeg mah ingat kana janji iblis. Siapa yang hirup manehna panjang umur jeung rek ngagoda anak putu Adam, aya idin ti Allah. Alah hoohnya nepi ka birinya atuh mikirna. Kita itu sudah jadi bangsa dewasa. Ulah kurung batok hirup teh dewasa. Karena saya sudah menganalisa tentang ta'ud. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sampai sejauh itu saya menganalisa. Jadi a'udu itu asa tina kecap a wau dza. Naon sababna harakatil wau ilal aini. Jadi harakatna wau ditukurkeun kana ain. Pasropa maka syurub a'udu ay akdiru hartina kedewasaan. Itulah ilmu alat. Parabot. Kumaha ngadewasakeun Allah ka manusia? Bilahi ay bi qudratillah, bi iradatillah, bi fadlillah, bi idnillah, bi aunillah, bi tekalayan kodratna, kalayan kersa jeung pangawasana, kalayan pitulungna, tuh ngadewasakeun Allah ka manusia teh. Bener. Pinter aka geuning ngaji. Aing dia tuh percaya batur mah geus mikiran Pentium 4 aya urang ngajedog ge perbut dalil grepek era da tuh geus jauh tinggalin anak ge tapi heueuh pek pikir ieu mah mikiran soheh doib henteu soheh henteu doib ger pasea ngulukutak ke dirinya atung kene benar nu matak dewek teh satuju lamun teh kadek numpes kejahatan saha nu bisa paling-paling manusia itu berusaha untuk atau keur ngajauhan kejahatan nya matak ulah wakan dituturkeun teh 4 negara teh. Bandungan we urang teh kajauhan. Lo Bandungan teh kajauhan. Neangan bapa we urang tekadna sabab innamal amalu biniat. Sagala rupa amal-amalan kumaha niat. Kumaha lamun engke dunungan urang Pandawa atawa Kurawa ngagugat teh ka Kresna lamun dorna paeh pembunuhan. Saha nu ngabunuhna Gatot Kaca 4 negara si Cepot si Dawala kan terlibat. Maka iya tak sanajan teu milu ngabunuh tapi memperlancar memperkuat terlibat ya kasus goreng-gorengna 10 tahun teh itu mah meureun ditanggung jawab ari itu ari aing sanu nanggung jawab keur panjalema kieu urang meleutik sabab ieu pembunuhan berencana ya direncanakeun alah cek aing oge waspada jadi dieu sanajan nu nyaah ka urang tapi ingat tingali ka sang tukangna eta Gatot Kaca make cek aing oge keun cenah maranehna atuh bejaan moal ditarima sabab datangna ge ti aing ti sanapeun ti rakyat moal kurang pendidikan dayeuna mah percayana ka jelema teh lamun urang loba dunyana lamun urang luhur pangkatna kakara percaya ai datang ti aing moal didenge pernah petani bawang mah
kudu luhur kedudukan negara dihormat. Urang lalajo we ajabna. Pan urang meureun kabawa keuna ajab. Kajauhan Nu matak jauhan oge lamun dek lalajo ulah tengah teuing. Ulah hareup teuing jeung ulah tukang teuing. Hareup teuing ka galei, tukang teuing ti jengkang. Sigar tengah we. Sigerna siger tengah. Ari hayang salamet. Tapi tetap lamun urang milu ka sok kali mama terlibat. Pasti. Ngan dewek meureun boga Allah. Keyakinan ya Kang. Keyakinan. Sabab Allah bakal nyalametkeun ka jelema anu percaya jeung kanu ngabdi ka anjeunna 5.000 malaikat diturunkeun. Ya, kitu. Ya. Ayeuna mah si lain jeung dewek fungsina ge hiburan. Ngaleungitkeun kasusah. Desa Cibendung teh Kakara ieu katincek ku urang Kecamatan Banjarharjo. Bener. Kakara ieu teh Kabupaten Brebes aya heueuh. Bari beda provinsi ieu teh. Jawa Tengah. Jawa Tengah asupna. Sikana mika cinta. Bapak Utim sareng Ibu Eni dina raraga ngalihkeun putra-putrina Neng Sintasari ka Cep Hapidin. Nyaeta putrana Bapak Toherdi sareng Ibu Darsi. Ayeuna dihibur ku urang ti rombongan Giri Harja 3 ti Bandung. Sanajan bari jeung urang kaayaan geus sakieu kakolotanana. Urang keureuyeufkeun da ieu mah pakaulan. Kaul parantos junub cita-cita parantos laksana ulah ditagih ku wargi ulah dipenta ku baraya urang pungkas dina peuting ieu ku Rajah Pamuna. Ulah jadi tunggu sirungan catang supaan gantar kakaitan anu awon. Cing jadi tunggu sirungan teh anu sae anu baris mangfaat dunya rawuh akhiratna. Amin. Atuh Bapak Utim kali Ibu Eni tilas karugelanana muga-muga cing kagentos anu melipat ganda. Amin. Babari ngalah rezekina kagentosan anu manglipat-lipat ganda dina raraga neuneun kadeudeuh nuna kanyaah ka putrana anu dialihkeun tina alam lalagasan kana alam rimitan. Hikmahna ayeuna urang tiasa silaturahim sareng urang dieu man ahabba ayub satulahu fi rizqihi wa ayun insyaallahu fi asarihi fal yasir rahim. Jadi saha-saha jelema anu micinta kana eta silaturahim bakal dipanjangkeun umurna jeung dilobakeun rezekina. Amin. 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 Itu pan. Kahijina deui nyaeta dumeh kamari sasih Agustus dina raraga urang sarerea mieling kamerdekaan anu ka-60 tahun Kasawida urang tahun nasional anu kasawidak Dirgahayu Indonesia. Dirgahayu urang eusian ieu kamerdekaan teh ku cara karya nu terpuji karya anu nyata nya ulah diselewengkeun ieu kamerdekaan teh ulah disalah kaprahkeun kahijina deui naon cikeneh kapan urang teh sasih Rajab mieling diisrokeun di mi'rajkeunana junjunan urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Tidinya vertikal ngajugjug ka Sidratul Muntaha
ngaliwatan langit kahiji kedua katilu kaopat kalima kagenep ketujuh tidinya kasidatu muntaha rob aras nyata audensi sareng Allah oleh-oleh ti ditu salat nu 5 waktu idanganna teh eta ulah cuy nya heeh kahijina deui mapag sasi siam a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun supaya maneh jadi jalma takwa yuk urang bebarengan dina bulan puasa mun kuring gering teu naon dina bulan Syawal gentian sapanjang silaing dina bulan puasa gering kumaha lamun geringna sabulan gentian sabulan di mana kecager kitu da enteng atuh kumaha lamun teu ngagentian pijah aya jalan nu di dahar ku silaing sapoe beak sabarahaeun tah bikeun ka fakir miskin sapoe lamun 30 poe 30 urangeun teu ngaberatkeun agama bener eueuh nu berat kitu tuh ieu teh panganten teh teh hikmahna ageng pisan ieu teh dina wengi ieu teh direntetkeun jeung ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia jeung mieling mirad diisrokeun di mirad geunana jeung mapag sasi siam pardu kasamut sunat kalampah kitu dek kumaha bersatu na hirup ngeunaan dunya kebersamaan geus jauh geus paburisan ditinggal dina segi religius geus aing-aingan padahal pan hubungan memeh ka Allah teh ka manusia heula ya habluminanas heula jeung papada urang heula horizontal heula kakara vertikal hubungan jeung nu kagungan apan Muhammad oge diisrokeun di mi'rajkeun teh horizontal heula ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa tidinya vertikal ka luhur alasan kita nikmati nikmat iman nikmat Islam bener ngan ukur jadi seremoni slogan bungkus piraku ieu dunya teh pinuh ku sinetron abong kena ieu dunya panggung sanewara meni pinuh ku formalitas pinuh ku kepalsuan betul tidak ada nilai kemurnian mana itu manusia teh ari eusina di parariceun bungkusna di kakawar tak lambang negara dengan ukur di bawah ku manuk. Hei Garuda, kapan kau hinggap ke sini? Kapan keadilan diturunkan? Nah ya Garuda teh rek megarkeun nogna. Tuh. Pangna di dewek diayakeun gambar Garuda lambang keagungan negara teh sejarah nu utama sabab Garuda megarkeun nogna dalamun karuhun urang baheula teu menta tulung ka Amerika Jepang dibom tuh Garuda megarkeun nogna teh pan mararantong urang Jepang ti dieu ka itu da dibom lemurna
aya kamelang Hiroshima Nagasaki aya kamelang lemurna nepi ka lambangna oge manuk Garuda diimplik-implikan satu ketuhanan nu Maha Esa. Nah ieu terek dituna dina etalase unggul ketuhanan teh kemanusiaan yang adil dan beradab deh bukti nama pengkhianat kabeh biadab keadilan dengan ukur berlaku na keur nu maling domba unggul aya nu maling duit negara diantep aya si Inu ngageo-geo bujur ribut sarerea aya nu ngageo-geo pulpen sakali ngageokeun pulpen duit negara duit rakyat beak kumanehna diantep apa artinya merdeka Candi Hanap ayeuna minuman keras ekstasi magadon sabu-sabu geus jadi bahan komoditas ke kampung-kampung bangsa urang geus taleler utamana para pemuda anu jadi tulang tongong negara mana lemah untung aya urang kampung Cibenung bisa ngabenung hawa nafsu dewek urang Bandung nu ngabandunganana Bandungan omat ulah parunung cing inget kanu agung lebaran mah dari sarung eta we tuh cing inget nepi ka di nomor 5 keun keadilan oge dipanerikeun keadilan dan sosial nya bener cek aing dina segi religius geus kadeuleu al islamu mangsalama muslimuna bilisanihi wa yadihi ari umat Islam teh anu sok saling salametkeun jeung papada baturna ku lisana jeung ku leungeunna bener geuning bisa leungeun sia ngenang dijempe-jempe nyilakakeun aing akang pangmoloto teh dek dipake dina KTP wungkul teh Islam teh bari bener lain tah dengekeun geuleuh aing dalam mun diukur kitu mah panjang keneh dewek umur mah jeung tibatan sia teu bisa dewek mah deuleu panjang umur biheung teuing ke mah dewek ngajedog di museum jadi barang antik aing mah sia mah jadi tulang deuleu kabeh dihakan cacing buating manehna mah aya di dieu mo yo tapi tong boro panayagan ieu dalang dihakan cacing jadi tulang akan mabalagar dek mawa naon sia ka akhirat lah cek saha mawa amal keterangan mawa keterangan ngaguguting sarerea atuh sia teh mawa amal jeung gugu mah hukum kumaha hukum teh cek hukum lakojitu munapuroda ngaligincing teu sanak teu keluarga teu emang teu alo teu solenang-solenang acan diboehan ge kudu hirup kabeh amal-amalan pegat jadi teu mawa naon-naon sia teh pek geura tinggalkeun amal anu hade tah jadi resep sia malamun ngararaco teh oh benar kan pek pikir jadi nina tinggalkeun amal dicontoheun balarea nu bakal datang teuneun di handeuleum sieum geusan sampeureun tunda di hanjuang siang geusan alaeun
contohna para pahlawan urang toh pati jiwaraga nyawa kadikeun kasalamatan negara jeung bangsa getih dipake nyebor Ibu Pertiwi keur karahayuan anak inci urang moal bisa kumpul kieu tanpa merdeka tuh tingali tutunggul nu parentul nu tugur di luhur kubur tetenger nu hempak di Taman Pahlawan lain tutunggul tempat pamunyungan lain tetenger tempat pamujaan tapi harewas beja ka urang sararea pikeun neruskeun bajuang dina alam merdeka ku cara karya nu terpuji karya nu jata marukana mangul bedil wungkul meureun bari tadi teu boga gaji aya tanah kosong pelakan cengek leunca terong surawung terong berjuang keneh kacang bulu ulah diantep leuweung gunul sok ku sararea pelakan di tanah sahawe keun we hasilna mah kudu bogana asal mi HP tong dituaran sabab kulobana tatangkalan kulobana tutuwuhan bakal ngadatangkeun sumber cai lain urang wungkul manuk oge kudu merdeka ari kasebut merdeka mah kitu mana manuk ayeuna beak da yang ningali manyar teh hese ngalah belut disetrum diportas naon merdeka na manuk dibedilan nya benar kan jadi berarti teh merdeka manuk teh gitu sinya ka negara benar kan sok geura Isra Mi'raj kenya aku mau ada kamu nabi ai itu mah global ti dunya nepi ka akhirat atuh urang mah Isra Mi'raj urang kumaha leletikan heulaanan pindah tina laku lampah salah kanu bener tina cedik panen pare menang saton hak fakir miskin sakinta geuwat bagikeun ari hayang salamet rezeki urang hayang salamet mah jeung hayang digentian mah da keur urang-urang keneh sabenerna mah teh aya hak batin nya bener tekan mun deuk diguguh henteu sabodo teuy da Allah mah moal rugi lamun urang teu ibadah Allah mau untung lamun urang daek ibadah da anu bakal rugi jeung untung teh urang kene urang kene gitu tah ai daek nyaring peuting mah pan deet rezeki teh kumaha deetna ari akal deet rezeki teh teh kudu melak pa urang dieu memelak cau pan ti mimiti melak nepi ka asak sabaraha bulan dewek mah sapeuting ka ala pare non je terong aduh menjigan babaturan urang dideketkeun rezeki tah dumatak urang di mana-mana urang sarengsena salat isya terus bakti heula memeh kulem bebeja heula nya bener bismika Allahumma ahya wa amut karalak sare titipkeun heula sare tengah peuting lilir jam 12 kejebur mandi tuluy tahajud rekes 4 rakaat tambahan 3 rakaat 11 lah sanggeusna salat bakti ka Allah tuluy urang teh ngadoa deui ngagungkeun deui asma anjeunna ngontek frekuensi mana nu rek dikontek ku urang nah rek frekuensi Rahman Rahim Jabar Qahar Malik Kudus Rojak Latif Kholik sami bae kontek asal apa frekuensina sarurus we lebah-lebahna aya nu teu dijabah teh nyahon gelombang arahna sidik ka itu mah maha suci polos ieu meder diimplik-implikan ditarget ngadoa ditarget atuh puguh we lieur maksudna ditarget teh kumaha ditarget teh cing Gusti tengah peuting teh cing Gusti abdi teh kabeli motor atuh hirup teh ka eta ditarget kumaha lamun Allah rek merebus bener ya
ulah ditarget kumaha itu atuh kumaha rek mere urang mah ngagungkeun terus ngabdi nya leres gumatak cenah geuningan di imah ulah aya patung eta teh heueuh akang lamun di imah aya patung eta malaikat rahmat teh moal daekeun datang makaning da sieunneun ku patung di imah urang patung nu mana maksud akang patung nu mana atuh apa Nabi Ibrahim alaihi salam oge pan raja tauhid teh oh eta teh kumaha baheula dina zaman Raja Namrud aya Raja Namrud teh jeung balad-baladna teh nyemahna teh kana patung mangeranna teh mangerana pan di dinya mimiti hujah wah kumaha kan eta patung-patung teh dipek-prekan ku Nabi Ibrahim patung leutik nepi ka patung rada bojohna peletrak dipek-prekan atuh puguh sararemplak anu semplak irungna anu semplak ceulina leungeunna urang anu semplak leungeunna panakolna teh gantungkeun ka patung nu panggedena raja patung pan isuk-isuk ribut nu ngajaga patung reuwaseun doh bebeja ka Raja Namrud itu cenah pangeran urang sararemplak pangeran pupus aya pangeran eueuh leungeunnan aya nu eueuh sirahan aya nu eueuh sirahan eta nu eueuh aya pangeran semped tuh cing teangan cenah nu neungeulanna saha kapanggih Ibrahim kepenatnya maneh cenah nu neungeulan pangeran aing itu meureun cenah tuh patung nu panggedena geuning itu panakolna ngagantung manya cenah sia goblok patung bisa neungeulan tah tidinya mimiti hujah Nabi Ibrahim teh atuh naha maknya mamake disemah Nabi Ibrahim nya make disemah atuh cenah walah kurang ajar si Ibrahim tewak duruk karena poncaka kebruskeun pancaka ngumpulkeun suluh di luhureun suluh ditunda Nabi Ibrahim ti handap diduruk cehur moal teu garing namalin pan pangeran tidinya nurunkeun pitulung Jibril ini bejaan tu Ibrahim nyingkah kitu eta seuneu geus deukeut Allah Ibrahim geura nyingkah eta seuneu geus deukeut ceuk Ibrahim teh seuneu nah we cenah tong panas eta Nabi Ibrahim teh Jibril ini teuy ka itu ya Allah seuneu na we cenah tong panas saur Ibrahim turun wahyu dirinya yanar kuni barda wassalaman alla Ibrahim hei seuneu tiis hieun kasalamatan keur Ibrahim suluh beak Ibrahim mah tina lembu leumpang we kieu sedeh kadayeung dange murukan palai gitu palai ya tuan pek lamun mung teurak diduruk teungeulan patung ti ayeuna oh patung nu di imah teh ai patung teh ngajentul eueuh gadag ai nyatu beuki pangabutuh gede pangabutuh gede tapi kedul pek-prek tak sia ganti berenya kudaeka nya aya kedul pek-prek aya haroream pek-prek aya benci ka batur pek-prek genti kunyaahan kuulasan kuasihan silih asa silih asu silih asih tuh didinya moal panas gara pek moal kabakar aya batur beunghar alhamdulillah ya Allah batur geus kabeuli mobil abdi nu rek tumpakna moal panas teu ai teu kedul mah moal kaduruk hate teh moal bener kahartos kartos oh eta itu ngaji mah beres takang ilmu genah kana hate ti istri harang panon mun kitu pada diruk teh komitmen moralna batur maju alhamdulillah usahana maju sugan we nitah ka urang aya meureun tatangan anu nurutan atawa anak urang sugan kabawa digawe deuh bagja bagja
ilmu mati mana kasok kalima nyaksian juragan Gatot Kaca doakeun sing salamet amin